antara mimpi dan kenyataan. Esok pagi sinar lagi mengunci hari, lampaui mimpi tetap membara. Cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukra lillah alladzi khalaqa dzakara wal unsa wa ja'ala bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Syada la ilaha illallah ar-rahmanir rahim. Syada anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi jidni ilman warjukni fahman. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Karena temanya keluarga bahagia, nu deet we ayatna. Alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fihi hudzal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ujungnya muflihun. Berarti syarat bahagia tuh nu tadi dibaca, ulaika humul muflihun. Itu hasilnya. Maka hidup ini adalah proses dan hasil mah kuma Allah. Kita sedang memproses diri menuju on the way to happiness. Don't worry be happy, don't worry be happy. Jangan lupa bahagia. Bahagia mah diciptakan bukan dicari. Tulis quotes di awal. Bahagia tidak harus jadi seorang yang viral, pejabat, strata sosial, bla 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 bla, nah harus. Bahagia mah be yourself, jadi dirimu yang paham aturan. Hari ini aku bahagia banget karena aku tambah kalian kan kita. Kita tidak sama di kartu tanda penduduk, tapi kita bisa membingkai kebahagiaan di kartu keluarga. Amin amin sih geus boga pamajikan urang. Tong serius ting tengah poe jabat salatri ieu teh nya. Jangan lupa bahagia. Jadi bahagia versi siapa? Temanya adalah keluarga bahagia. Saya mau tanya, bahagianya versi siapa? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Yang bahagia mah relatif guys. Seperti hitungan matematika relatif. 1 tambah 1 berapa? Cuk matematika. Cuk Allah mah lain. 1 tambah 1 tak terbatas. 1 Adam, 1 Hawa, berapa miliar manusia yang lahir dari 2 pasangan itu? 1 aku, 1 istriku, 7, udah budak 5. 1 aku, 1 kamu kan kita. Ya. 1 tambah 1 bisa jadi 27, sholat berjamaah. 2 kali 3 berapa? Cuk saha? 3.000 cek tukang foto mah. Ya. Maka bahagia cek saha ieu teh? Bahagia menurut Allah. Kalau bahagia menurut kita, ibu mau tukar posisi dengan ibu PC? Ibu PC ngaos, ibu di pengadilan. Wah, panas bujur. Teu beres-beres. Padahal cek ukuran anu beuki harta, bahagianya hartana loba, suamina berpangkat jenderal. Cek saha iroh? Cicingna di penjara teu ngeunah. Maka bahagia itu 1, zalikal kitabul la raiba fi. Lihat dulu yang ditunjuki Quran. Syarat bahagia itu ngaji. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Jangan mengikuti satu perkara tanpa ilmu. Karena inna sam'a, sungguhnya telinga, wal absar, penglihatan, wal afidah, hati, taliti, mata ceuli jeung ati, karena anhu mas'ula, semua akan diminta pertanggungjawaban. Jadi bahagia mah bukan sekedar menurut mata, belum tentu isinya. Gudang garam ge jero nama rokok, bukan uyah. Roti tawar bisa ditawar tuh.
Huntu palsu bisa teu dibayar ku duit palsu. Nya relativitas artina teh entong ngarasa bener kudu bener ngarasa. Bahagia mah mengikuti petunjuk Allah. Nanti di Al-Baqarah di tengah ketemu ayat wa man tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wala hum yahjanun. Bahagia mah teu sedih teu sieun. Tenang jiwa bahagia mah. Eta bahagia mah, tapi tidak semua kita dapat kalau tidak membaca Al-Qur'an. Maka rumus bahagia ulaika humul muflihun yang pertama, perhatikan dalikal kitab. Kenapa kalimatnya dalika tidak ada? Kadang Quran itu kan sifatnya teh dekat ya dicara kelan komo keur ngaos kieu mah. Tapi jauh. Bendanya mah dekat. Maka kalimatnya dalika. Kitab itu dalikal kitab. Kitab itu, kenapa itu Ustadz? Kan dekat, sifatnya yang jauh. Ayat itu dibaca. Pertanyaannya, kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Loba nu maca, loba nu henteu. Jawab dalam Jumaahan. Henteu loba nama, kadenge aya Islam teh lamun malam Jumat, Al-Kahfi kan, Yasin, Al-Mulku. Lumayan lah daripada tidak sama sekali. Padahal metode kita mah sederhana, one day one ayat, metode ripuh sapoe sa ayat. Biasa di endorse Quran Al-Haq sama Al-Yasir, kalau Pak Aam Al-Muyassar ya, yang dimudahkan. Nama tinggal daekna ibu diajar tajwid, tinggal ngadownload aplikasina ba a ain. Da urangna lobana lain di aplikasi eta, lobana na TikTok nya. Jadi umur teh beak ku TikTok, da baheula mah TikTok teh di lebuan atuh. Ayeuna mah di laguan, di kepoan. Rudet. Walaqad yassarnal Qur'an, apa alasanmu tidak mempelajari Al-Qur'an? Apala yatadabbaruna Al-Qur'an? Kenapa jarang mentadaburi Qur'an, mempelajari Qur'an? Am ala qulubin, atau di hatimu bala banyak penghalang-penghalang. Aqwaluha nepi ka Quran teh hese asup kana hate teh kunaon ieu teh? Loba mana maca WA jeung maca ayat. Loba mana maca surat Al-Anbiya jeung maca brosur Kolombia. Loba mana nyoo tasbih wirid jeung nyoo aplikasi nyekrol Shopee. Baheula mah manjada wajada, ieu mah manjada lajada. Balanja paket hidung na teras pabaratak bayareun Shopee manjada lajada. Padahal kabeh jawaban mah aya na Al-Qur'an. Kalau kita tanya Google, dia ngejawab semaunya. Komo eueuh kuotaan lola loading lama bapering bawa perasaan garingnya. Tapi kalau kita punya masalah dengan dasar iman, zalikal kitabul la raiba fihi, baca eta nu aya hareupeun. Quran itu ayat teu dibaraca hanjakal. Loba nu maca loba nu henteu, balik deui loba nu henteu Ustaz. Oke, deal, sepakat. Maca tuh one day one ayat. Alif lam mim saayat 3 huruf 30 kebaikan. Haroream Ustaz keur capek loba gawe nun saayat eta. Qaf manyawa waktu. Yasin manyawa waktu. 30 poe 30 ayat. Setahun 360 ayat. Al-Baqarah tamat. Saya polanya di pesantren itu begitu. Barudak tong ripuh. Da Quran ge walaqad yassarna. Allahumma yassir wala tu'assir. Rabbi shrahli sadri wa yassirli. Mudahkan saja. Yang penting konsisten. Kalau kalian belajar sehari seayat berarti 30 hari 30 ayat. Setahun 360 ayat. Al-Baqarah melotok. Sok anu apa 30 juz. Rek dicokot duitna 30 juta berarti 1 juta sajud rek dipake umroh jeung Pak Epi hayu barudak teh engkewe Pak Ustad pake umroh berarti semangat tah ngajina teh sajud 1 juta di duitanana supaya terstimulus karena nggak bahagia nantinya. Berarti kalaupun terlihat bahagia bahagiaan jangan lupa bahagia tapi awas tong bahagia makanya berhenti hidup dalam kubangan drama. Yang hidupnya dalam kubangan drama, tidurlah supaya mimpimu lebih indah di alam mimpi sana. Ya, tong rudet
Bahagia mah menurut Allah, da Allah nu mere kebahagiaan. Dalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin, tidak ada keraguan bagi orang yang bertakwa. Cuma yakin enggak masalahnya? Kalau Quran itu menjadi syarat mutlak rukun bahagia. Syaratnya nu hiji baca Quran, ngan loba nu teu maca. Aya ustad abi maca, keur dicekol Quran oke. Tapi dipahami enggak? Atau diteureyan buleut. Nah, ustad diteureyan buleut sok ibu dahar kulub nog teu dipesek heula. Tete endog tenepi panon ngajleng. Loba Quran teh nu dibaca Arabna hungkul, alus, berpahala, tapi mungkin tidak ada peningkatan memahami. Maka syarat menghafal itu paham. Orang paham pasti hafal. Tapi orang hafal belum tentu paham. Oke, lanjut. Loba nu maca, loba nu paham. Loba nu maca. Nu tadi eueuh jadi ayahnya. Geus ayeuna keur memahami, memahamkan. Khairun nas, sebaik-baiknya manusia adalah man ta'allamal Qur'an, yang terus belajar Quran walaupun polanya minimal one day one ayat. Yang kedua, mengajarkannya. Loba mana nu maca jeung nu paham? Loba nu maca ustaz. Oke, bae lumayan lah. Loba mana nu paham jeung nu ngamalkeun? Debat mah di mananya? Debat farbut dalil baik. Berarti aya beragama teh aya. Ngan ulah debat wae meureun tidak menyelesaikan masalah. Loba mana nu ngamalkeun jeung nu ikhlas. Problemnya teh banyak banget ya. Maka wajar lamun urang sulit sekali mencapai titik yang namanya bahagia, badagna keluarga bahagia. Bahagia diri aja dulu. Da mau aya keluarga lamun tidak terdiri dari diri-diri. Paham maksudnya? Ibu disebut berkeluarga teh ada suami. Istri disebut berkeluarga teh ada istri, ada suami, ada anak. Nanti ketemu di At-Tahrim ayat 8, tulis Bu, ku anfusakum, tak mulai karena masalah. Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api yang kayu bakarnya teh batu dan manusia. Jauh eta mah. Terus di ayat yang lain, udhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun. Teu ukur anyang-anyangan sinetron Koreaan, Indosiaran. Indosiar mah kan gak baca sinetronnya Cijeruk, Pasea, Mewek, Ambulan, Cerai, ku menangis, pasti ujungnya tak. Banyak isyarat. Kenapa saya arahkan tema ini ngaji heula geura? Kayak bahagia mah otomatis. Ku ngaji mah oh iya bahagia cek Al-Qur'an mah. Saya sering katakan di sini kalau temanya tentang keluarga, ibu yang Allah muliakan, brother yang Allah sayangi, ya. Nabi Adam itu nenek moyang, bapak moyang kita itu menikah dengan Hawa. Nah, kita anak cucu keturunannya. Lahir Quran, makanya tadi Quran dulu. Ai bahagia cek Quran teh contohna teh loba. Kalau bab rumah tangga, ibu mau pilih rumah tangga yang mana nih? Cirian. Sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sagaleng, sa RT, sa RW, sa imah dong. Tapi bahagiana dijamin tuh. Saya masih belum move on dari kasus Lestinya. Aduh, jadi disebut. Kurang kumaha coba. Duitna, mobilna, salakina kaset. Kan dikepret. Salahna Lesti tengelok. Yang sederhana we. Jadi we riweuh media. Kabeh ibu-ibu balik deui deui. Di zaman baheula ge aya istrina soleha, suamina suluk. Firaun Asiyah. Ibu rek diajar sabar dalam rumah tangga, mun diuji ku salaki, pelajari tentang karakteristik Asiyah. Siapa Asiyah? Tong bari melongga dia nyebut Firaun. Tungkul teh. Tengah poe tong ngajak pasea. Firaun. Balikeun ame teu tutung. Ada istrinya salah, suluh. Suaminya soleh, sajik. Nabi Nuh, Nabi Lut. Nabi matak entong baper, wah ustad juga nu nya. Ceramah ka mana? Pamajikanna ge. Bae we, nabi ge aya nu kitu. Jangan ingin dinilai, yang penting bernilai.
Karena urusan hidayah mah Bu, urusan menyampaikan digugu jeung henteu mah tugas mana beres. Duanya contohnya Asia jeung Firaun rumah tangga, keluarga teteh, tapi pisah di akhiratna. Nauzu. Nanti lihat penyebabnya apa Ustaz, bisa diametral terpisah tempat. Nuh Lut istrina eta mah. Da kabeh ge pasti diuji. Nu ku istri, nu ku lalaki, ku salaki aya. Aya deui nu ku budak, Nabi Nuh. Nabi Nuh mah double ku budak jeung ku pamajikan. Aya deui nu ku kolot. Nabi Ibrahim ku kolot eta mah. Keluargana teh diujina teh. Aya Rasulullah ku dulur-dulurna Rasulullah. Abu Jahal Abu Lahab teh da dulurna teh. Saha deui Ustaz? Aya nu kompak ieu mah, ngan kompak teu baleg. Wa mra'atuhu hamalatal hatab. Saha tah? Abu Lahab. Eta mah kompak ka neraka kabeh. Sok ibu rek milih menu nu mana? Aya nu ideal aya, kama barok ta'ala al Ibrahim. Rumah tanggalah, berkeluargalah kalau ingin bahagia dunia akhirat sebahagia Ibrahim dan Muhammad Rasulullah. Ada apa di situ Ustaz? Ada agama, ada tauhid, aya ngaji. Jadi materi bukan persoalan Bu. Kalau sudah ada tauhid, lari ke Ibrahim contohnya. Ibu-ibu penting nih. Ibu apa? Siti Hajar. Saha? Mamahna Ismail. Doakan sing alumroh. Biar sa'i. Tawab sa'i. Ai sa'i teh naon? Napak tilas. Perjuangan seorang perempuan soleha bernama Hajar, ibu dari Nabi Ismail, istrinya Ibrahim. Ibu tahu jarak sa'i? Video katungtung trans. Hareudak. Jauh. Coba garinjul kapungkur nama. Mengeluh tidak? Mengallah. Ditinggalkan ku salaki. Coba can boga WA. Jeung indit nate Ibrahim alaihissalam teh lain rek digawe. Rek dakwah. Bari keayaan bureyeung beuteung di tengah leuweung cuang cieung kareueung meureun. Bureyeung beuteung ditinggalkeun di tengah leuweung cuang cieung keueung, tapi kenapa ludeung? Ada Allah. Tugas ti Allah. Diantep teu ku Allah. Ngajuru dong olangan can aya Hermina hari teh. Nyeun status teu pas keur heuheujeun kemana urang mah manja. Apa bonusnya? Metereh jam-jam. Jadi yang bahagia mah sing deukeut jeung Allah. Tong kajebakku salaki nguji bae we da salakina ge nu Allah. Eta teh cara Allah mendekatkan ibu kepada Allahnya, bukan kepada suaminya. Tak mun salaki rudet ngaganggu kahusuan, eta teh motivasi ke ibu lebih sujud, lebih dekat ke Allah. Ya Allah, caroge abdi ya Allah. Apa teh caroge abdi ya Allah? Si eta molor wae. Ngedul gawe. Nu Allah ya Allah, sanes nu abdi nyangakeun, mudah-mudahan jadi jalan rizki kanggo abdi langkung caket jeung anjeun. Nepi ka ceurik ibu teh. Jangan kau ambil tangisan ini, jika hanya ini yang kau bagi. Diuji ku salaki. Kalau memang dia masih baik untukku, tetapkan dia denganku. Selama dengannya aku lebih dekat kepadamu. Tapi kalau tidak baik untukku, dengannya aku lebih jauh darimu, simpan dia di sisimu. Mau teh salakina. Hirup mah ujian guys. Hayang bahagia teh teu enteng. Bahagia mah saling menyangka. Mun teu make agama mah. Ya. Ibu belajar sama Siti Hajar. Satu, syarat bahagia itu tidak mengeluh. Tapi mengolah mengeluh menjadi mengallah. Kenapa bertahan dalam berbagai macam ranah ujian? Karena dia bertuhan. La ilaha, tidak ada ilah. Suaminya bukan sembahannya. Nafkah dari suaminya belum tentu rezekinya. Kadang loba keneh keur meuli eupan daripada keur budak jajan. Tong jealous baik. Rezeki itu sudah tertakar tak
tak akan tertukar. Maka yakin nggak Quran ini mengarahkan wa man tabi'a hudaya, ikuti dzalikal kitabul la raiba fi hudalil muttaqin. Ikuti mun hayang bahagia, ikuti tong ngikuti salaki ai musyrik ngajak kafir ngajak kufur mah. Maka ada istri yang diuji ku suami, ada Siti Asiyah ngagugu teh ente bab tauhid mah ai bab pelayanan mah dilayani da salaki hade goreng ge. Aisyah makan soleh pisan. Salaki nanti Fir'aun sanu teu apakah Fir'aun renjo badagajo borongongong buraong ngaku Tuhan coba rudat teu sagala aya panglengkepna pitur sia eta mah. Pitur teu balik. Tapi Asyahnya lari dari peperangan enggak? Ditambul we da abi mah tugas ti Allah melayani suami teh. Sok ku ibu lalaunan amalkeun hayang bahagia versi Allah mah ka Allah ibadahna lain ka salaki melayani suami teh karena tugas ti sok suami balik tidur kan asar, sebelum asar sudah pada di rumah lagi. Sok dangdan, sing geuli, sing seungit, ngaji teh ngajinis geura. Menang tema keluarga bahagia, rek ngabahagiakeun salaki, buru-buru balik tidur teh mandi. Barudak kan prekene sakola make seragam sakola budak. Nu SMA, nu SMP, sok nu awakna laleutik mah. Mama kenapa cek budak teh? Stylenya berubah, bae da di imah atuh rek ngabahagiakeun si papa. Bising jenuheun rumah tangga jeung si mama. Ya. Terus barudak bising ngaganggunya, rek Indiaan kan ibu teh jeung si papa. Jarajan baso jug ka Libanon sing jauh ka dieu. Jangan lupa bahagia. Mama tumben baik, cicing rek surprise kasih ayah teu kudu ultah wae. Bieu menang ilmu ti Trans jeung Ustaz Evi keluarga bahagia rek dibingkai rek dirangkai jangan lalai dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Mama teh asa loba dosa ka si papa teh rek dibahagiakeun mata nginjem seragam tetehnya. Kabayang tuh ibu make baju SMA seungit geus mandi buukna dibeungkeut buntut kuda make pita diwarna cicing nawang panto si ayah teh tidid nagarasi teh cempling kan. Assalamualaikum, ibu ngesiap di balik panto. Ayah. Salakina teh alhamdulillah benang jantung. Wah, pamajikan aing gelo. Nya hesenya. Karena bahagia mah menuntut syarat, sefrekuensi tidak. Kalau saya sama istri cuma dua, tong riweuh, tong rudet. Mun riweuh berarti ngajak ngeusan, mun rudet berarti mere sinyal, ngajak kikituan. Nya dong komitmen. Wah si ayah teh semangat besoknya teh. Nah Kang berang kene geus uih di imah budak SMA. Aduh. Jadi ayah perubahan. Kan dia 2023 atuh Bu. Ieu teh muhasabah ya teh. Rek kieu wae rumah tangga teh. Maca Quran. Kadang saya sedih ya. Di keluarga mayoritas muslim di rumah teh eueuh silaturahmi. Si ayah dengan grup WA-nya, si mama dengan Shopee dan Lazadanya, si teteh dengan Instagramnya, budak nu lalaki dengan PUBG dan Mobile Legends-nya. Ya teh imah warnet. Rajen ngahiji ai barang hakan botrang, ya teh imah warteg. Tidak ada komunikasi agama. Rajan ngariung jika tahun baru geus tarunuh araya di imah kita imah hotel. Maka baiti jannati rumahku surgaku mun dipake ngaji, aya murotal, aya YouTube nu di-setel ceramah ti saha we minimal nu asup teh nu positif. Ya makan handphone we. Ibu merasa kesulitan enggak memisahkan anak kita dari handphone? Ini problem kita bersama, Bu. Ya iyalah. Merasa sulitnya? Ya dicontohan ku urang. Barudak aya nama tong ku pidato ku contoh. Rek bahagia belah mana coba? Dibangun komunikasi jeung Quran,
Maka ku anfusakum, jaga dirimu. Yang hebat itu ayah yang tidak hanya sekedar memberikan materi, pendidikan, nafkah, tapi bagaimana ayah itu bisa menyelamatkan anak istrinya dari keluarganya. Saya selalu bicara aurat nolo salambut nolo sabuuk kaciri kunulen muhrim, ayah itu tanggung jawab geus dibejaan awas. Entak saya kadang di rumah memakai kupluk, ayah di kupluk we teh hareudang nyontoan, ayah aja diciput masa sia tidak. Nah kudu ku contoh. Teu cukup ku ngawaos barudak aya mah kedah karaos kabuktos ka hartos. Setuju tidak? Maka dalikal kitabul raiba fi, baca aturan bahagia mah ayana Al-Qur'an. Naon syarat nu pertama? Ngaji. Nu kadua alladzina yu'minuna bil ghaib. Nah, mun ka istri yang beb, saya panggil istri saya beb, beban. Iya, kalau yang keberapa? Yang keberapa? Ya. Ya. Iman enggak kepada yang gaib? Ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Sesayang apapun kamu sama aku yang, kalau istri saya panggil saya Saiton. Sok nyolokan wae. Tapi alhamdulillah heureuy wae jeung Budeti mah. Yakin nggak ada hidup setelah mati itu bab gaib? Yakin nggak ada akhirat setelah dunia? Ada neraka, ada surga. Jangan bahagianya di dunia. Wattaqu yaumal la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Ingatlah kepada satu hari yang di hari itu kamu dulunya sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, tapi di akhirat teu sajalur, sagulung, sagalang, sagalang, tapi di akhiratna teu bareng. Kenapa? Teu akidah. Beda amalan. Nya saimah tapi teu sahidayah. Resah, gelisah, gundah, gulana. Jika lauk dipindahkeun kana spring bed, sekali waktu masuk bapernya, lauk na cai wae. Teu sare-sare. Lauk mah kitu we begadang, Allah. Siuk teh pindahkeun bising cangkeuleun, pindahkeun kana king coil. Spring bed gara-gara bagan sia Bu. Yang balik deui kan nu cai belegugnya. Lain belegug, lain tempatna. Ya. Kalau kita ingin nyaman, ya cicingna agama. Termasuk rumah tangga ge kudu make agama. Sini nak, sini. Kamu mau pacaran mau sekolah? Sekolah ayah, awas, ayah ekstrakurikuler ngaranna pacaran. Murek bobogohan, ku ayah dikawinkeun. Murek sekolah sing bener. Ada peringatan minimal lah. Ayeuna keur usum nu teu paruguh. Budak teh melang ka cida. Kana Qur'an ge Adam dan Hawa. Nah ayeuna mah loba Dadang jeung Asep. Aduh, kumaha yang benerkeunana. Saya kemarin ngobrol sama Ustaz Ahmad Rumaidi persis jam segini di Malaka Hotel. Kumaha nyasa dia keayaan. Nu salingkuh teh lain awewe jeung lalaki, lalaki jeung lalaki. Ini temana teh keluarga bahagia, tapi kalau dilihat masalahnya untung masih aya agamanya, balikeun dewe kana Quran. Yakin nggak kepada yang gaib? Banyak yang di akhiratnya terpisah nak. Takutlah kepada satu hari yang di hari itu Adam terpisah. Punten. Asiyah terpisah dengan Fir'aun suaminya. Nuh Lut terpisah dengan istrinya. Siapa istrinya Nabi Nuh teh? Ibu Nuh we kitulah ametere. Ulah sampai rumah tangga orang teh ngahiji di dunia jika nu arenya, tapi di akhiratna sing karoceak, bapana teu bisa nulungan anakna, anakna teu bisa nulungan bapana, wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'im minhum yauma idin sa'nu yugni. Sibuk, ada istri lari dari suaminya, ada suami lari dari anak dan istrinya, yang diminta pertanggungjawaban karena ngada dakwah di keluarganya dulu. Asa ngarasa cukup geus ngabajuan, nyakolakeun, nganapkahan, cul agamana teu diurus. Matak hirup sabeca silaturahmina bisa kaciri. Ibu nama Sar'i Buni, hirup sabeca budakna seksi tilu parapat taranjang. Rudet jelema ayeuna mah beuki mahal, beuki irit baju teh. Nu ti handap di kaluhur-luhur, nu ti luhur di kahandap-handap. Nu tengah di bolongan. Rudet kan, ditingali dosa dan ditingali sieun katabrak deh.
hirup sabeca Bu, indung jeung anak geus kaciri atuh, indung nama syar'i nutup aurat da sok ngaji anak nama anolekak. Dari situ juga maka belajar dari Nabi Nuh. Nabi Nuh teriak kepada Allah di akhirat, Rabbi, ya Allah ya Rabbku, aku ingin keluargaku bahagia. Inni qaumi ittakhadhu hadal Rabbi, ya Allah ya Rabbku, ini da'watu qaumi laila wan nahar. Aku dakwah kepada kaumku ini siang dan malam 850 tahun meureun. 1000 tahun kurang 50 tahun dakwah teureun eureun. Tapi anakku sendiri tidak ikut, ya Allah. Selamatkan anakku. Ku Allah teh dijawabna simple. Innahu laisa min ahlik. Walaupun dia anakmu secara biologis, tapi dia bukan anakmu secara ideologis. Maka ada dulur saideologis, ada dulur sabiologis. Terjadi jaminan barang di akhirat. Maka ulaika humul muflihun, dan siapa? Satu yang iman kepada Al-Quran, yang beriman kepada gaib. Ini yang hilang di keluarga kita. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Ini PR besar nih buat semua. Bongan abet hadir diberi PR pekerjaan rumah. Pernah nggak nanya ke anak kita, nak, sudahkah sholatmu nikmat? Sudahkah kamu menikmati sholatmu, nak? Pernah enggak? Sholat teh termasuk kolotna hanya sebatas menggugurkan kewajiban. Bacaan lagi garancang mundi imah makomo. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil inal insana lafi husnin alladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Nah, jadi kana watini. Da salatna gigireun tipi atuh. Sieun tinggalieun hanca. Atahiyatna parah. Atahiyatulillah wa shalawatu wa thayyibat. Assalamualaikum ya nabi wa assalamualaikum wa alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hayalah shalah hayalah falah qad qamatis. Bubuk. Nya salat. Tapi sholatnya tidak menyelesaikan masalah. Malam tantahu sholatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa bu'da. Barang siapa yang sholatnya tidak mencegah fahsya dan munkar, bukan dengan sholat itu mendekatkan diri kepada Allah, malah menjauhkan. Lihat, pernah nggak lihat sholat, kualitas sholat istri, sholat suami, jauh kang imaman tahajud, duha di kamar masing-masing, menghidupkan rumah, mewangikan rumah dengan amalan-amalan sunnah. Sok ete muhasabah progres atuh meureun 2023 mah ngobrol jeung keluarga dalina angkot, teteh AA kesini, kau angkat tangan, Allah turun tangan. Kau ruku, teteh AA lelah ya, mama ayah juga lelah. Coba sering ruku, nanti Allah tahan kejatuhanmu. Kita lelah ini karena mungkin kurang lillah, termasuk dalam ibadah yang namanya sholat. Kau sujud, keinginanmu terwujud. Kenapa keinginanmu tidak terwujud? Karena kamu kurang sujud, nak. Sujudmu kurang rendah, keinginanmu terlalu tinggi. Kahayangna beribu-ribu ibu-ibu, tapi ibadahnya terburu-buru. Keinginannya ningali press live-na bukan main. Rencana bebeliona loba pisan, berarti keinginan yang bukan main, tapi ibadahmu main-main. Sok, rek bahagia kumaha. Jadi ngobrol jeung keluarga, da parentahna ge hiji baca Quran, 2 iman kanu gaib, 3 salat, wa aqamus shalah wa atuz zakah. Tong pedit mun hayang berkah, tidak ada miskin gara-gara berbagi, tidak ada orang melarat gara-gara sedekah. Urang mimitian we ti ayeuna. Yaya sinyal ti panitia, Ustad punten sok nya sunduk bila aya nu bade investasi bernama kebaikan sekecil apapun, sok sambil tanya jawab. Nanti kita jawab dengan ayat-ayat. Boleh Bu MC, Bu Ireng, naon sih bahagia teh? Tadi sempat terlintas juga Pak Ustaz, sebelum Pak Ustaz masuk itu saya tanya juga apa makna keluarga bahagia untuk ibu di rumah sekarang. Pak Ustaz sudah ada, karena ada yang mau bertanya silakan. Sudah masuk pada. Waalaikumsalam. Ada yang bilang
Ya. Bagaimana? Saya ambil dari satu riwayat ya Bu ya, catat nama sahabatnya, sing jadi door prize. Nabi itu pernah diundang oleh seorang sahabat namanya Itban bin Malik. Siapa Bu? Itban. Meureun mun aya nama Ustad kan ngaos teh sok ditrans, ibu teh sok ngiring. Ibu teh ka nembe ka peser bumi, hoyong kalinggihan Ustad syukuran rumah. Seperti itulah diundanglah Nabi ke syukuran itu. Yang Nabi pertama tanyakan di undangan itu ketika sampai di rumah yang mengundang itu bukan berapa habis bangunan, berapa lantai, propertinya sabarahaeun, make produk naon enggak. Nabi simpel. Mana imah teh nu sok dipakai salat sunnah. Kalau pertanyaan ibu kan, Ustaz, apakah rumah itu harus dipakai salat sunnah? Istri mah wajibna di bumi. Pameget sunnahna di bumi, nu wajibna cika masjid. Supaya mewangikan suasana rumah secara syariat syar'i pakai salat tahajud penting ieu di imah di kamar si teteh, penting isuk di kamar si aa, duha teh di papai teh hol teh. Ida juljilatil ardu jiljalah. Kunaon bumi oyag gonjang ganjing kusabab diparake motah lain diparake ibadah. Maka kenapa ibu dalam sholat wajib setelah sholat wajib selesai hendak sholat sunat, kenapa sok aya nu pindah gini? Ame loba tapakah hadean jadi saksi. Itulah sederhana nama. Jadi gunakan rumah itu ulah jadi sayang jurig. Lantai 2, lantai 3 kosong, ramat lancah, kursi baru lukan, bersihan mun balak dikenan kayak kalau diganti deui mun perlu mah pakai sholat, mantap saya pakai ngaji, pakai ngariung jeung yatim, pakai sholat, pakai babagi, seungit imah teh. Mun bisa mah imah teh tong aya pageran lah. Nya bising kakunci, nu teu jero hese kaluar, nu teu luar hese ka jero. Terbuka we rumah mah, komo dipakai ibadah. Jadi sangat disunahkan Bu. Mapai nu ulah mah di WC. Di WC mah dicarek ku Nabi nage. Tah di kamar ieu. Jadi rumah teh baiti jannati, tidak home sweet home versi luar negeri, alus properti tapi teu syar'i, nu aya resah gelisah guna-guna. Satu hadis Nabi lagi. La taj'al buyutakum, jangan jadikan rumah-rumahmu kuburan. Tara dipake maca Quran. Nu kadenge teh mun ngaliwat teh karaokean. Teu nanaon sawaktu-waktu mah ngan diimbangi meureun aya murota, komo urang nu maca mah. Kalau agenda saya pulang dari masjid salembar 2 lembar, duduk sarapan pergi. Jadi mewangikan suasana rumah mah lain ku tisu nu digantung di kipas anginan. Baca Quran di situ. Mun bisa mengundang ibu-ibu tanu sok ngaraos ka dieu, yuk kali-kali mah botram bumi abi. Berkah itu ada di bacaan Quran. Kenapa Mekah berkah? Karena nggak pernah berhenti dipakai sholat ngaji. Setuju tidak? Itu Bu salah satunya sholat. Ya, terima kasih buat ibu. Ya. Assalamualaikum.
Saya doakan yang paket dan nggak paket, siapapun yang mengeluarkan senduk untuk kepentingan agama Allah, barakallahu laka wa ahlika wa malika, semoga berkah segala urusannya, rumah tangganya, pencarian nafkahnya, dan segala urusan di kehidupan dunia dan akhiratnya. Ada Oke, sambil jalan ada lagi satu pertanyaan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, apa kunci kebahagiaan dunia dan akhirat? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu hadis, Bu. Mau yang sederhana, mau yang banyak nih. Kuncinya ya, sabar dan syukur. Apa, Bu? Jadi kunci bahagia dunia akhirat mah kedua hal we heula. Sabar dan syukur. Diuji sabar. Kemarin di Najwa saya ngebahas masalah hamba kanud, hamba yang kurang bersyukur. Nu dihitung nate susah we. Bahagia nama tara disyukuri. Saya kadang dapat itu di rumah. Kalau TDT nggak ikut kan suka dibawa cerita ke rumah. Tadi di Trans tuh, kalau kamu hadir, babe, kamu adalah makhluk Tuhan yang paling seksi. TDT teh lain atoh dikitukeun teh. Nah, nu datangna nini hukum. Nya TDT teh ceurik lain atoh. Nah, ceurik. Bersyukur dapat aku. Bersyukur. Kenapa aku nangis? Aku mah bersabar dapat Berarti rudet ya. Jadi kunci bahagia dunia akhirat mah sabar dan syukur. Lalu ibu berdoa sapu bejagatnya geningan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina ada. Saya ceritakan hasanah fid dunya dulu nih, Bu. Nu kafir ge nu ieu mah bogaeun. Hudang sare, harudang kene. Awak sehat, makanan ada, posisi aman, tatangga balager, keluarga kaciri kabeh, terus pagawean nggak jauh dari rumah. Leungit we salah sahijina teu hasana. Hudang sare tapi awak teu sehat, dahareun aya ge paria ge pait. Hudang sare awak sehat, dahareun aya tapi posisi seperti di Rohingya, Palestina nggak aman, nyaman moal. Hudang sare awak sehat, posisi nyaman, dahareun eueuh. Dahareun aya posisi nyawa, tatangga rudet ngeunah teu. Tanu kafir mah bogaeun nu kitu. Tapi yang paling penting hasanah fil akhirah. Apa itu Ustaz? Tulis, Bu, kuncinya 2 hasanah fil akhirah itu. Diterima amal, diampuni dosa. Maka ajak keluarga kita sering-sering beristighfar. Nu tadi teh ngobrol, bising aya nu lalai masalah ibadah ka Allah. Ngobrol atuh dalina angkot, sok ngobrol. Kunaon teh tara tahajud, mamah teh ngedueu duha, ayah teh ngedueu ka masjid. Saling mengingatkan di situ. Tidak akan merugi orang yang tawassau bil haq wa tawassau bisawab. Ulaika humul muflihun. Karena sebelumnya ada wabil akhirati hum yuqinun, ada akhirat yang harus diyakini. Urang teh moal bareng wae ya. Saya mau ngobrol nih psikologi nih jeung ibu-ibu. Ibunya ka salaki. Aslina wani diriungkeun. Mun salaki maot ngilu teu? Tuh, berarti teh nya. Bu, ini janji Allah ini. Kebahagiaan orang yang beriman dan beramal soleh di surga itu, wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum, bagi kalian wahai orang yang beriman dan beramal soleh, salah satunya ajwajun,
diberikan pasangan-pasangan baru. Pertanyaannya sederhana, ibu rek jeung salaki nu ayeuna rek jeung salaki nu engke nu anyar. Tong silih pelong, jawab we da eueuh salakina ge sok. Moal dibeja-beja. Nya kadang kitu mun kebendaan mah. Maka moving on, jangan menebak lalu terjebak. Secinta apapun kamu akan terpisah. Nu lama papisah di akhirat. Ceurik si mama tah. Epi nincak kuntung rokok, ku mama masih diletakkan suku Epi ke leutik. Karena Epi sieun luka bakar. Jadi tingali aya ti kotokan, asa mayones we. Nyaah kolot ka indung ka anak. Tapi mama mau bisa nulungan Epi, lamun Epi nincak kuntung neraka. Nu tadi pertanyaannya, kunci dunia akhirat bahagia naon mah? Sing soleh. Karena bumi mah dibikeun nu soleh. Nu soleh mah hujan doa, assalamualaikum wa ala ibadillahis. Sing soleh we Bu. Saha contoh solehna keur ibu-ibu mah Asia. Keur lalaki mah Ibrahim, Nuh, para nabi. Sok belajar kadinya. Semua akan indah pada waktunya. Maka doana teh Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli hukma wa alhiqni bis sholihin. Rabbi ij'alni muqimas shalah. Ayana Al-Baqarah adegeun salat. Hese ustad ngajak salaki salat harewosan atuh geuingkeun. Ya bangun ya, pimpin aku, imami aku tahajud, biar kita tidak sama-samanya di dunia tapi di surga yang sama. Sok gerak, insya Allah neje. Dah hese babil mah, kudu aya hidayah, kudu aya dakwah. Kitu panginten Bu, kunci nama sing soleh nu paling sederhana. Dua sikap soleh itu, mun diuji sabar, mun dibere leuwih syukur, selesai. Jadi Bu, 5 menit deui. Ustaz Evi di luar materi tadi. Di luar mangga. Jadi Ustaz Evi, ketika kita lagi safar, saya di Banten gitu ya Ustaz. Nah mau balik ke Bandung. Selama di Banten itu kan saya jamak kosor. Nah diperkirakan dari Banten ke Bandung itu masih ada waktu asar. Saya melakukan jamak kosor, ya jamak dan kosor. Tapi karena saya melakukan kosor aja nggak jamak. Nah sebaiknya itu bagaimana Pak Ustaz? Jazakumullah khair. Allah menjawab dalam Al-Quran, wa in kuntum mardo, kalau keadaanmu sakit, au ala safarin, atau dalam safar bimakna perjalanan, antak suruh minas sholah, kosor teh rukshoh, nu opat jadi 2. Terus dijamak kosor artinya jamak dikurangi, geus dijamak dikurangi deui. Mun ibu di Banten kene jamak takdim we. Asar tarik ka zuhur, abe ibu jongjon. Ibu duhur dulu, qomat duhur dulu 2 rakaat. Qomat deui asar jongjon guys. Angke rek ditakhir menang sok, tapi dijamin teu umur. Nu enak mah zaman takdim dikedepankan. Tapi ada rukhsah, kagok Ustaz macet tegareunah dina mobil nyateangan masjid ditakhir we. Nyampe di Bandung mah jumlahnya tidak kosor Bu kalau udah di tempat, kembali ke 4-4 kalau duhur asar. Tapi jelema teh nya teu cukup rukhsah ti Allah, Ustaz hari maghrib ngakosorna kumaha? 1,5 salamna di mana? Naruku berarti. Sok seselehket sih Bu. Nu teu bisa dijama mah subuh. Nya, nu teu bisa dikosor mah maghrib. Ya kalau misalnya mau menjama maghrib dengan isya, jama takdim 3 dulu baru 2. Kan nu isana kosor dikurangi. Improv we. Mantangna harus punya ilmu fikih di sini. Da agama mah teu ngaberatkeun. Ustadz boleh nggak ada air tayamum? Boleh selama memenuhi syarat 1 gering 2 sapar. Nyata gering keur sapar mah boleh tayamum, hukumna sunnah. Damun eueuh cai mah jadi wajib. Paham?
rusoh teh naon rusoh teh dispensasi kanya Allah teu mampu salat bari nangtung bari diuk teu mampu bari diuk bari ngagoler Allah tahu ngan tidak bisa rusoh itu digunakan untuk maksiat rek lajo mengbal me jongjon ulin heula ka mana tarik heula duhur asar ka duhur ame aloge apaleun atuh eta mah ibu ti Banten ka Bandung jamaah takdim we di ditu we gawean sampai meh pergi tapi tidak boleh saya mau pergi kemana nih di imah di jamaah teu bisa karena masih posisinya makomi masih pribumi nanti kalau udah safar itu udah berlaku itu mah lebih ke masalah fikih ya Bu ya pemahaman hiji deui teh aya 5 menit deui lebar Assalamualaikum. Bagaimana cara melatih diri untuk menerapkan rasa syukur dalam segala kondisi? Bagaimana cara untuk merasakan rasa syukur segala kondisi? siap sahur Nabi we nya Bu ulah sahur Ustaz Evi nya unduru ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum bahwa azdaru an la tazdaru nikmatullah alaikum. Bagaimana cara menerapkan rasa syukur untuk diri dalam segala kondisi tingali nusahanapeun anjeun cek Nabi teh. Dalam urusan serata harta, ekonomi, materi, ibu ningalina ka handap. Bersyukur masih di karpet empuk ngaji di trans seserian bahagia dong. Minimal sejam ieu poho hutang. Didoakeun boga hutang sing lalunas. Tuh barokah keneh nya. Bandingkan posisi ibu di Cianjur ayeuna, di Semarang lagi banjir sekarang. Ada nggak kenyamanan ini? Mentak wajib lalajo TV teh keur menumbuhkan rasa syukur. Saya setelah nonton TV cerita mun ningali sidang Sambo, tah teteh teu balik mah. Tah aa tah teu balik mah teu beres-beres di dunia nanti. Cangkeul. Ada ilmu di situ. Ibu bersyukur. Kabayang temun ibu gawe di material poe ieu. Salah nganterkeun bata 10.000. Ka komplek anu salah geus diturunkeun satreuk. Kudunungan ditanyakeun sia nurunkeun di mana lila teuing nu pesenna keun nanyakeun nu nelponna teh saha nu pesenna. Teteh sudah sampai mana? OTW ngabohong. Ternyata kudu naikkeun deui bata 10.000. Rek resign rek anger. Betul kata Nabi, simpel. Lihatlah orang yang di bawahmu. Kita mana karpet empuk, dengerin ilmu, nyaman kan we hareudang seutik mah da bigi hareudangnya. Tapi posisimu lebih dimuliakan oleh Allah. Jutaan orang mencemburui posisi kita hari ini. Maka bahagia mah sederhana. Jangan menunggu bahagia untuk bersyukur. Bersyukur saat kau bersyukur Allah bahagiakan. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Sok atuh meuni someah. Tuh ayeuna ge bahagia. Ya mah menang arisan nomor deet susurian, mun arisan nomor paneuri baeud kabeh julid. Ah teu bahagia ari tak keneh. Jadi bahagia mah aya nu rada gede ye. Bahagiakan orang lain, nanti Allah bahagiakan kita. Ringankan beban orang lain, nanti Allah ringankan beban kita. Sama di tema kita, keluarga bahagia. Sefrekuensi enggak menafsirkan bahagianya? Bahagia mah penutup kun qoni'an takun agnan nas. Cukupkan apa yang ada, karena yang ada itu cukup. Dengannya kau akan bahagia. Teu riweuh kunu eueuh tulis. Teu nyeri kunu leungit, teu ria kunu aya. Jadi bahagia mah sederhana. Teu riweuh kunu eueuh, teu nyeri kunu leungit, teu ria kunu aya. Sikap lebihnya sing nyaah kanu ngewa. Bahagia geura. Sing deudeuh kanu geuleuh. Sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret, pun teu sanggup bubar. Nyanya tuh tong saruana bahagia geura sok. Mun aya tatangga rudetan deui tong. Entong kena jadi komplek rudet. Mun tatangga ciduhan deui tong. Kena jadi pingpong ciduh, sok maneh heula sok. Kok jadi teu rame atuh. Tong sarua, tong mikiran nu teu perlu dipikiran. Loba rumah tangga teu bahagia karena melihat rezeki orang. Aa kan si Ece eta teh sakantor salakina teh jeung Aa.
Nah beda jeung abi tingali nyage cenah pangkatna leuwih rendah ti AA, pamajikan si AA eta mah leuwih gede antingna ge sagede pelek beca, abi mah pelenis weh. Riweuh teu? Tong loba ningali nu teu perlu ditingali, tong loba ngadenge nu teu perlu didengekeun, hayang bahagia mah tong komentar nu teu perlu dikomentari. Keep silent please, be yourself, jadi dirimu sendiri, woles we. Tapi Ustad ujian teh sok aya we nu nyolokan, itu sok maledog batu ke abi nyatong saruana atuh da urang mah geus ngaji, itu maledog batu urang mah kembang ngan sok jeung potna ibu mah. Oh jadi nya kitulah. Ya doa bahagia ya. Sakali abi, sakali sadayana. Rabbana gfir lana. Ya Allah ya Rabb kami. Ampuni kami. Warhamna. Rahmati kami. Sayangi kami. Wa taqabbal minna. Terima sekecil apapun ibadah kami kepadamu. Wa najina minan nar. Jauhkan kami dan keluarga kami dari percik api neraka kelak. Wa adhilnal jannah. Masukkan kami dan keluarga kami, anak istri, suami, cucu, keluarga kami ke dalam surga. Wa aslih lana, dan maslahatkanlah seluruh urusan kami. Kata ganti dari Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bersihan hate, sehat geura, moal gering. Loba nurudet gara-gara asup ka wilayah nu lain wilayahna. Semua akan indah pada waktunya. Da lalaki mah nguji, ibu kan ieu mayoritas ibu-ibu pasti anu diuji ku salaki ayanya. Rieur lalaki mah mun teu ditinggalin aku agama mah. Mun geus boga budak, lalaki mah leuwih nyaah ka budakna. Ngerasa enggak? Balik ti momen teh pasti ka budak, tong jeles da budak urang. Budak mah calanana morosot diangsrodkeun, urang mah calanana bener diporosotkeun, kan lieur lalaki mah. Sakitu we ti pusat mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.